Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palamitra anu dipihormat dina denget ayuna simkuring Mang Augustin masih medar dongeng dina carios Anjer Tepung Jeung Indung, karya Ahmad Rustandi. Neraskeun carios tina Anjer lawan Raja Bangsat masih karya Ahmad Rustandi. Beralah urang lajeng keun kana dongeng dina lalakon Anjer Tepung Jeung Indung bagian ke-16. Kolot-kolotna bunga sarta sugema hateena ngagelenyu, nyaksian manehna ajrag-ajragan bakatingku atoh-atohna. Tapi ayeuna bapana geus teu aya di kieuna, sarta indungna caan karuhan kumaha nasibna. Deuh tada teuing bagjana, mun kaparengkeun bisa kumpul siga baheula dewi. Anjer melengek, teu katahan cipanonna budal. Rada lila manehna ngajanteng didinya. Inget-inget geus rebun-rebun. Kamalinaan ngalamun teh, ceuk Anjer bari ngusap deu ngautna. Jung nangtung, leumpang mapai-mapai dewi walungan. Gigireun kenca jeung katuhuna eta walungan teh gawir anu lungkawing, sarta gurawes. Anjer luluncatan bari tungkul, rupana panglamunanana caan beak kabeh. Beuki girang, eta walungan teh asa beuki wau. Enya, mun teu salah maah kungsi baheula ku bapa dibawa ka adieu, ceuk pikirna. Enya, tuh di ditu lembur teh, bari nunjuk ka beulah ti kenca. Sakeudeung dewi ge, mun teu salah, nepi ka curug. Tah. Enya bae, sorana geus ngaguro. Keur jongjon ninget-ninget bari mapai-mapai batu, ti kajauhan, lebah gawir nu lungkawing kadenge sora. Ampun. Tulung. Ngadenge sora kitu, Anjer gancang loncat, muru ka anu tulung-tulungan teya. Ampun. Kojor siah, kojor ayuna maah. Ampun. Tulung. Anjer geus beuki deu keut. Eta gawir teh dihandapna tarentong batu, beh girangna satik aya curug. Teu lila ti luhur gawir teh pucunghul ka tembong jelema opatan, ngalung boyong keun jelema nu tulung-tulungan teya. Anjer geus deu keut pisan. Modar sia. Modar, bari diayun-ayun, nu duaan tina sukuna, nu duaan dewi tina leungeunna. Ampun. Barang rek keleweng pisan, Anjer geus nepi kana handapeun gawir. Tadina mah rek ngagorowok, tapi teu kaburu, nu ampun-ampunan teya kaburu keleweng dialungkeun manten kana lebah batu nu raranggeteng. Batu nu siga sihung buta bangun seuri sadia nampana nu dipangpengken teya. Anjer rikat muru. Nu dipangpengken teya disanggap. Ku kakesitan Anjer nu dipangpengken. Salamet. Teu talangke terus dipanggul di bawah hanjat rek nyusulan mangpengkeunana. Moal salah dewi tangtu begal anu boga kalakuan sakieu teh leungeusna maah, ceuk Anjer dina hateena. Nu mangpengkeun barang nenjo nu dipangpengken aya nu nyanggap tur teu kanyahoan ti mana datangna opatanan pada muringkak bulu pundukna panonna molotot mata si meuteun nyangka tangtu nu nampanan teh jurik nyiliwuri. Tambah-tambah lebah dinya teh kabejakeun sangat deuwih opatanana rek lalumpat. Tapi bari ngasupkeun tanaga kana sorana, Anjer ngagorowok, eureun. Mun teu eulun ulah sambat kaniaya. Lir kuda dikenyet elesna, opatanana eureun terus diuk ngayek-yek leu-leus tuurna. Nu duaan teu pugu-pugu ujug-ujug basuh calanana. Anjer sok neun-deun nu dipanggul dina jukut nu rada hipu. Naon sababna aran jeun migawe pagawean anu sakitu telengesna? Opatanana buncelik teu bisa ngomong.
Nu hiji maksa keun maneh bari Arab ape Europe sorana kaluar, sumun, sumun abdi, sumun, haji. Sing bener. Maneh haji, ceuk Anjar. Sumun nu haji. Sumun, sanes. Nu ditanya tetep rero siga nu muriang keur sasar Anjar ngalerat ka anu tadi dipangpengken teh ya. Dek angena ratu. Kumaha nepi ka bisa kieu? Si horeng anu ditulungan tadi teh haji, haji caletre anu baheula ngahina ka indung bapana. Lila-lila nu saurang rada leler, terus ku Anjar talenteng kumaha nepi ka aja di kieu, barabat eta jelema teh ngadongeng. Dicaritakeun yen eta haji salian ti kumet teh tara daek campur jeung batur da sieun kasoro rejekina. Ari pagaweanana ngarenten, sarta ngarampas sing sahanu teu bisa nebus. Dina ngarampas teh tara pisan aya ras-rasan, boro-boro ngaragap kana angen batur. Salian ti eta haji teh caraman teu kaop nenjo nu herang-herang, padahal umurna geus tunggang gunung. Teu nalipak maneh, eu keur maah awakna geus kenyot tambah-tambah rupana taya pupuriunana, eu keur eletre teh pagawean ungsrak ingsreu, bari hayang kanu luis anu sumedeng cetrokeun. Hiji waktu aya nu nginjeung duit ari tandona sawah jeung imahna. Dina waktu nu boga hutang teh teu bisa mayar, sarta menta tempo saminggu 2 minggu maah. Tapi haji teh teu narima, sarta ngancam rek mawa upah sagala. Keur kitu katembongku haji di jero eta imah aya nu mencerang-mencerang. Nya bari harewosan, haji teh rada, luntur manah, hade cenah hutang ditempoan, tapi kudu aya syaratna. Ari syaratna anak nu boga hutang teh kudu jadi pangeusi imahna, nepi ka bisa naur hutangna, mun teu kitu isukan ge bakal datang upas ti kacamatan. Biuratna mah kacida, tapi kumaha da sieun dilaporkeun, kuriak sawah jeung imahna dibeslah, nu boga hutang eleh deet nyanggupan pamenta haji celetre teh ya. Ari anak nu boga hutang teh geus aya nu ngantanan keun, hiji jajaka anu sabanding umurna, pada anak tukang tani. Ngadingi bebenena rek diwadal keun ka tukang renten, haji celetre, tea, pudik-dik napsuna ngentap-ngentap. Tuluy menta tulung ka batur-baturna. Ari batur-baturna rea nu sanasib jeung manehna, bebenena pada kungsi diparapkeun ka haji celetre. Atuh nu dipentaan tulung kitu teh karaget pisan. Pauting tadi barempuk rek nyulik haji ti imahna. Sanggeus hasil tuluy dibawa ka adieu. Sanggeus soboh nareung geulan, tuluy digusur dipangpengken ka awalungan. Dasar haji kudu panjang lalakon, teu jadi pae harita, daka tulungan ku Anjar anu kabeneran ngaliwat ka adinya. Jadi kitu,
Ceuk Anjar, Mang Haji. Peletet Haji teh meletet. Awakna gareuneuk bisa jadi geus meur balas pada naung geulan. Ampun. Juragan, ampun. Haji celetre teh ya ampun-ampunan bari acong-acongan nyembah. Ari Mang Haji inget keneh, tadi rek dikumahakeun ku ieu jelema nu opatan. Badi dipampengken, juragan. Saha nu nulungan? Salira juragan. Mang Haji kuring rek nanya, inget keneh waktu baheula kopral anu ditubles ku keris. Emut, juragan, bari tetep acong-acongan siga nyang hareupan dalem. Inget keneh waktu Mang Haji ngagusur randa, supaya daek dikawin lantaran teu bisa mayar hutang. Sumuhun. Emut juragan. Geus sabaraha kali Mang Haji migawe katelengesan kitu? Henteu, ampun juragan moal dewi-dewi, bari terus acong-acongan. Di mana eta randa teh ayeuna? Hirup keneh atawa geus paeh? Du ka, hai, rup, du. Ka. Pak, ceuk Haji. Anjar molotot, amarah narek bijil. Tapi gancang dilelerkeun ku jalan narik napas panjang. Di mana ayeuna? Di bui atawa paeh? Henteu, duka, ampun juragan. Haji teu bisa ngajawab, sigana aya enu disumput-sumput. Anjar nyoba-nyoba nanya ka enu opatan sugan nyaho laratan randa teya. Rupana nu saurang rada nyahoeun galantang bae nyarita. Waktu kopralti ditubles ku Anjar, bejapa beja-beja guyur salalembur ear sakacamatan. Indung Anjar ditangkap, dirante, dijebloskeun ke apang berokan. Nu nyaho lantaranana, kabahanana gebeuki nambahan kangewana ka Haji, hatena pada mang meunang keun indung Anjar. Waktosna seep. Caak hanca. Urang simpen di handeuleum sieum paragi nyokot ninggal keun, enjing urang sampeur dewi, hapunten palamitra kanggo nyumangetken sim kuring, Mang Augustin ngadongeng teh, nuhun keun di subscribe, di like sareng di share, manawi masih aya keneh nu resepeun kana dongeng, supados teu kakantun carios salajeungna. Mangga permios.